Mun datang rai poe rai poe teh meuni sok asa bararingung ek masak teh nya. Maraneh kitu oge henteu sih atawa urang hungkul anu sok bingung unggal poe ek masak naon teh. Tah ayeuna mah guys, daripada bingung-bingung mending uang ngarujak wae. Naon nya disebutna teh? Oh, karedok lenca guys nya. Baladna perkaredokan mah emang cocok na ge jeung perasinan. Biasana mah osok jeung asin pedangan kusabab abi teh nya nuju rada rieut kitu nya ari peda mah. Jadi di dieu teh aya asin wae lah tira ka abi kamari nya sesa liburan cenah caritana teh oleh-oleh. Heuh, lanjut guys, tadi dieu samarana mah simple wae nya perkaredokan mah, aya bawang beureum nya, ieu teh diatah sadayana nya. Lamun anu teu resep diatah mah nya terserah maraneh we, da abi mah resep. Aya bawang beureum, aya cabe, aya cikur, tapi ketang tarasina mah dibeuleum guys nya. Oh nya guys nya, dugi ka dieu wae videona kusabab ieu teh abi teh tadi teh poho henteu kapencet karekam kitu nya. Ya Allah, bakat lamun erek ngarekam teh sok poho kitu nya, arek mencet rekam teh jugjug ieu we, jugjug tamat we kitu tah. Pas ditingali teh nya video anu keur tuangna teh teu aya, jugjug tos we erep kieu. Pokona mah alhamdulillah nikmat pisan tuang ayeuna mah nya, komo deui lamun tuangna teh sasarengan kitu bala kecerakan sareng anu sanes.